ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aja'alal alihata ilaha wahida wa inna hadza lasyai'un ujab. Kaum muslimin muslimat anu mulia, ginuluran nikmat ti Gusti Nu Maha Suci, sahibul bait pangersa Bapak Haji Ayat, idamangkeun ku Allah mugi saterasna sehat lahir batin. Sadaya jamaah kaum muslimin muslimat anu mulia, kikieuan urang etang-etang nguningakeun ngapalkeun saha ilah saha Allah. Samemeh illallah kecapna la ilaha. Jadi la ilaha heula tuluy illallah. Kudu apal la ilaha supaya nyaho illallah. Hartina la ilaha teh teu aya pangeran. Kudu apal saha nu ngaran pangeran supaya apal saha Allah. Sabab ari pangeran mah loba. Aya Pangeran Charles, aya Pangeran Diponegoro. Kudu apal saha ilah kadituna ambeh nyaho illallah. Sabab lamun teu apal la ilaha illallah na teh pahili. Disangkana sugan teh pangeran teh Nyi Roro Wetan. Nyi Roro Kidul mah nu Cikal. Disangkana pangeran teh Batu Ali. Tungtungna nyembah ka Batu Ali, nyembah ka Nyi Roro Kaler. Kusabab teu apal la ilaha kadituna teh teu apal illallah. Nu matak sing nyaan heula la ilaha kadituna illallah. Keur urang nu awam jalma nu bodoh hitunganana ngayakinkeun aya pangeran teh cukup ku pikiran diantrupkeun jeung kaayaan. Teu kedah jero-jero jiga para nabi para wali moal kaudak. Otakna ge urang mah geus ripuh boroning pikiran pangeran, pikiran urut boboran ge can leungit keneh pusingna. Boroning mikiran Gusti Gusti Allah, urang mah mikiran sapopoe. Nu matak neangan ayana Gusti Allah teh cukup diantrup-antrup ku kaayaan. Baheula aya tukang angon, cek urang mah urang Arab, Arabna Badawi, Arab kampung, Baduy, di urang mah Baduy meureun. Ditanya, cek bahasa nu nanya, mang ngayakinkeun ayana pangeran teh kumaha? Sabab meureun teh nu nanya memang teu nyaho, kadang-kadang nu nanya teh sabab teu nyaho, sabab ngantrupkeun, sabab ngetes. Aya tilu alasan nu nanya, hiji teu nyaho, dua ngantrupkeun beja, tilu ngetes. Duka ngetes duka ngantrupkeun eta nu nanya ka tukang angon, mang cenah ngayakinkeun ayana pangeran teh kumaha? Aturina bahasana kita marada ngamok teh ngan ngajawabna teh kieu. Al ba'ratu tadullu alal ba'ir wa atharul aqdam tadullu alal masir. Non? Al ba'ratu tadullu alal ba'ir wa atharul aqdam tadullu alal masir. Bahasana teh kieu. Tai sapi nuduhkeun ayana sapi. Tapak suku nuduhkeun yen aya nu kungsi leumpang. Kaharti meureun nya. Tai sapi nuduhkeun yen ayana sapi. Tapak nu leumpang nuduhkeun yen kungsi aya anu anu leumpang. Jawabanna teh kitu. Meureun ku sabab nu ditanyana tukang angon, meureun ngajawabna teh antrup jeung kaayaan we. Moal ge aya tai sapi lamun eueuh sapina. Moal ge aya tapak leumpang lamun fungsi eueuh nu leumpang, sabab aya tapakna meureun aya nu leumpangna. Sanajan nu leumpangna geus teu katingali, sanajan sapina geus eueuh. Urang ngantrupkeun yakin ayana Gusti Allah, sanajan teu ningali Allah, aya tapak ciptaanana. Saha nu bisa nyieun saki rongkahna alam dunia? Kabeh ge makhluk. Sarongkah-rongkahna mata poe teu boga kawasa. Can kungsi baha, can kungsi sulaya kana panitahna Gusti nu Maha Suci. Kaluar isuk-isuk wayah sore surup meletek panon poe, wayah sore disebutna teh non ari rek teuleum teh samsat. Oh, sunset. Hah? Sunset. Wayah sore menikmati samsat. Bari bayar pajak. Ti baheula nepikeun ka ayeuna sakitu badagna mata poe teu boga kawasa, diatur ku nu Maha Kawasa. Sa Gusti Allah sanajan teu ningali Allahna aya tatapakanana sakitu rongkahna meureun nu ngaturna teh rongkah. Anak giridik teh urang ka parapatan aya lampu nu gonta-ganti disebut naon? Rambu. Lampu merah, lampu hejo, lampu koneng. Berai koneng kudu naon? Berai beureum. Mun hejo katingali polisi cutrak-cetrek bari nagong. Tapi diatur sistematis sabab geus aya aturanana. Sanajan teu ningali polisina keur nagong, tapi yakin aya nu ngatur. Model kitu. Ieu teh HP merekna Nokia, can pernah ulin kuring ke pabrikna, tapi yakin aya pabrikna. Sabab aya jijieunnan tapak hasil ti produk eta pabrik. Model kitu nganyahokeun pangeran keur urang anu awam. Yakin hiji, hiji ge disebut ahad. Qul huwallahu ahad. Nah, geuning teu qul huwallahu wahid. Apanan ari ngitung bahasa urang sakola di madrasah mimiti hiji teh naon? Wahidun hi isnainun salasatun arbaatun khamsatun asitatun. Tah budak kudu diajarkeun teh. Lagu nu kitu teh apal ngitung bahasa Arab. Tong diajarkeun untuk para rugu. Ieu mah aya lagu sok nararipu, balonku ada lima rupa-rupa. Kamu kahiji teh? Sing bener, merah-merah. Nu kahiji naon? Sok hijau. Udah ditanya ku Mungkar Nakir begitunya. Bisik cek malaikat Mungkar Nakir teh. Hei hamba Allah, balonan anu pitu. Oh, cuma nu kitu mah eueuh manfaat. Hiji nage Allah ma ahad. Ari ahad teh eueuh duana eueuh tiluna. Lamun Allah wahid aya itsnainun aya salasatun. Milihan kecapna ge Quran mah hati-hati. Qul huwallahu ahad. Ahad nage henteu dua henteu tilu. Ahad nage beda jeung ahadna makhluk. Ari makhluk mah hijina teh meunang ngahijikeun. Ari Allah mah hijina teh lain meunang nyusun. Tapi hiji muklis hiji teu bisa dibayangkeun. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Wa huwas samiul basir benernya. Moal aya pantarana ge moal. Pantarana ge eueuh komo aslina. Anu jiga arilna ge eueuh komo arilna gitulah. Anu mirip we si aril eueuh. Laisa kamitslihi tuh nyalir ari nyaritakeun tauhid teh bisik salah ngagicelek geus we urang mah yakin Allah teh aya, ayana ge hiji. Ieu teh jaman baheula kungsi Kangjeng Nabi diprotes ku urang Arab. Ayat Quran nu bieu tah, aja'alal alihata ilahan wahidan wa inna hadza la syai'un ujab. Muhammad, saloba-loba pangeran kumaneh disebut ngan hiji. Kami teh loba boga pangeran teh, Uzza, Manat, Lata, Hubal, jeung sajabana. Nah, habat ku anjeun disebut ngan hiji. Wa inna hadza la syai'un ujab, sedengkeun ari urusan teh loba. Nah, pangeran ngan hiji-hijina cukup kira ngurus alam dunia. Mendingan kami pangeran teh tilu. Tilu ge hese dahar. Omongan hiji-hijina. Cek urang Arab, aja alal alihata ilaha wahida. Nah, ngajadikeun pangeran sakitu loba ngan hiji, sedengkeun urusan teh loba. Can ngurus cai, keur hese ongkoh, pangeran nu mana nu ngurus cai? Pantek eueuh bensina. Hujan can turun-turun, saha nu ngurus cai pangeranna? Can nu ngurus papelakan, urusan teh loba Muhammad. Cek Kangjeng Nabi, ieu nu nanya potonganna jalma bodoh. Dibere logika, cara mikir we nu kira-kira kabeuweung. Cek Kangjeng Nabi pangeran teh jiga pamimpin maneh. Pamimpin mun kira-kira maneh boga pamimpin leuwih ti hiji kabehna boga kawasa. Kira-kira bakal kumaha kaayaan? Cek pamimpin nu ieu aspal nu ieu jalan teh. Cek nu ieu entong, tong nu eta nu ieu. Kabeh boga kawasa, kira-kira lamun anjeun boga pamimpin leuwih ti hiji kumaha kaayaan? Cek nu ditanya bingung man. Lamun kabeh boga kawasa, sedengkeun pamimpin mah kabeh ge boga kawasa. Lamun cek ieu mending nyieun langit, entong tong nyieun langit. Mending kene nyieun mata poe na we heula. Cek nu ieu cek aing langit langit. Cek aing mata poe tungtungna memeh anggeus garelut. Sedengkeun gelut pangeran teh rongkah. Lamun nyajek aya nu matak laukana fihima alihatun illallah lafasadata. Mun aya di alam dunia dua pangeran ucutan alam dunia jeung teu rame deh. Kungsipan geuning santri diajak lalajo wayang ku kiaina demen nanyakeun naha jangan pangeran teh ngan hiji-hijina naha teu kurang. Nu ngurus langit saha, nu ngurus angin saha, nu ngurus cai saha. Cek kiai rindat budak santri rada bodoh yo ke penting urang lalajo wayang. Atuh der teh lalajo, beres lalajo balik betere. Atuh di jalan ditanya ku kiai teh. Rame cenah jang lalakon wayang. Ih, oh gue cenah ieu nu matak teu usik-usik oge. Teu karasa reungit nyoco, teu karasa nanaon. Dahareun ge ujug-ujug beak we. Cenah ah cek kuring mah teu rame euy. Nah cenah kiai teu ningali wayang sakitu ramena. Teu rame dalang ngan hiji. Ih cenah dua mah riweuh cenah ieu. Nah cenah bet riweuh. Atuh meureun bisik cek dalang ieu cepot kaluarkeun. Cek ieu entong sia mending keneh kuku Bima, Bima. Cek dalang nu ieu cepot, cek dalang nu ieu meureun kira-kira kajadianna kumaha? Cek santri nya nya. Cek kiai alam dunia ge kitu. Teu beda dalang. Dalang teh boga kawasa, cek dalang kaluarkeun ieu kaluar. Lamun dalangna dua ngarendeng atuh lain kalah karame kalah kariweuh gelut teh dalang duanana. Begedor cau we ucutan. Eta teh cacak di pawayangan komo di alam dunia cek pangeran nu ieu kaluarkeun mata poe cek aing entong cek pangeran hijina riweuh pan tungtungna we urang ti Brahes. Nu matak pangeran urang mah ngan hiji-hijina. Hijina ge ahad, qul huwallahu ahad. Kadituna Allahus somad. Somad teh hartina lengkep. Lamun cik dina barang mah eueuh copongan, komplit menta non we ge mangga. Rek menta tali sapatu heuk. Lain bohongan cek hadis. Lamun urang ngadoa ka Gusti nu Maha Suci jam 1 ngahajakeun hudang tahajud menta tali sapatu nu pegat beunang. Ngan ke Gusti Allah mere sabab jeung akibat keur ngajawab eta doa. Henteu ujug-ujug kutuprak tali sapatu. Sabab lamun eueuh sababna lieur jeung sieun. Gusti nu Maha Suci, Allahumma rzuqna rizqan wasi'an Gusti, paparinana rezeki nu jembar ujug gurudug teh duit sakarung. Heulaanan bungah teh sieun. Reuwas teu? Nu matak cek Allah bisik maneh reuwas kami bakal nyieun sabab ujug-ujug menang warisan. Kok kebon ubah kidul dijual. Sababna teh teh da manusia maka iket ku hukum kausalitas, sebab jeung akibat. Lain teu bisaeun Allah nyeubeurkeun beuteung ngan moal kaharti. Idza zaharas sabab batalal ajab. Lamun ayeuna Gusti Allah mere kajadian tuluy teu make sabab, kadang-kadang urang lain kalah kanyaan kagum tapi kalah kalieur. Jug-ujug seubeuh we, ujug-ujug pinter we pan lieurnya. Matak lakonan sababna sakitu dilakonan sabab ge can tangtu hasil nu dipisabab. Nu penting mah ikhtiarna we. Da Allah mah ngahargaan keneh ikhtiarna dibanding hasilna. Urang ikhtiar hayang ka surga, najan teu hasil ka surga, Allah ningali ikhtiarna. Karunya-karunya teuing urang gandung unggal malam Sabtu jimat tinggalkeun imah kajeun balik para roho deui we ge. Ieu mah ikhtiar urang sanajan ke urang teu asup surga bae tong jadi pusing. Lain lain udag-udag surga moal ka udag urang mah nya. Oh, udag sawarga sakitu muliana ku salat urang bari neangan duit teh moal moal jumpo. Hayang ka surga sedekah 2000. Panu pangtarikna seuri 2000 ka ciri. Lain lain rek ngudag-ngudag urang mah ngalakonan ikhtiar, ngaji ikhtiar, salat ikhtiar, sedekah ikhtiar, sagala rupana ikhtiar. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Surat naon nih? Baca apa teh? Surat Al-Kahfi. Saha jalma nu ngarep-ngarep amprok jeung Gusti Allah falyamal amalan sholihan, geura migawe amal nu alus nu pantes. Lamun hayang amprok jeung Allah amal we nu alus. Amprok jeung henteu kumaha engke. Nu penting mah amal nu pantes disebut lagi amal soleh. Hari soleh teh pantes, nu alus can tangtu pantes. Alus teh ceurik ti peuting. Bari tahajud inget kana dosa alus teh. Osok alus mana ceurik jeung cerikan awak sorangan jeung ceurik jeung cerikan budak yatim. Lieur ngajawab nanya. Gak alus kabeh. Ari nu peuting mah alus, ari jeung cerikan budak yatim mah soleh. Soleh teh pantes. Nu matak jalma soleh teh jalma nu deukeut ka luhur, deukeut ka handap. Deukeut ka Allah, deukeut ka manusia. Getol salat, deukeut jeung tatangga. Soleh tah. Getol salat tara ngomongkeun soleh. Ari urang mah getol salat, getol ngomongkeun. Hah? Ngomongkeun tara, salatna ge tara deh. Wah, pilihaneun. Ngahanca lah ngahanca. Hadis nu mana ya? Anu kadua Shollu khamsakum. Leres. Oh, kaciri tera dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala sareng parantos ngadawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shollu salat sira kabeh. Khamsakum ing salat lima sira kabeh. Salat anjeun kana lima waktu nu anjeun. Wa zakku lan ngabersihaken sira kabeh amwalakum ing pira-pira harta sira kabeh. Parentah Nabi salat lima waktu, zakat, wasumu lan puasa sira kabeh. Geus kaliwat kamarinya. Syahrakum ing bulan Ramadan sira kabeh. Wa hajju lan haji sira kabeh. Baita rabbikum ing umah pangeran sira kabeh. Baitullah. Tadkhulu maka manjing sira kabeh, maka asup aranjeun kabeh jannata rabbikum ing surga pangeran sira kabeh. Bi ghairi hisabin kalawan ora perhitungan. Cek Nabi nu penting masalah 5 waktu, zakat mun aya, puasa Ramadan mun kuat, munggah haji ka Baitullah mun sanggup. Opat macam syaratna digawean bakal asup surga tanpa hisab. Opat: salat, zakat, puasa, haji. Tah nu tilu mah make syarat. Zakat mun boga, teu boga mah teu wajib zakat, malah mending narima zakat. Bungah narima, bungah ngaluarkeun. Halo? Sok baroho. Ngaluarkeun jeung narima heulaanan bungah mana? Mending mere, mending narima. Sok bohong deui, cabok we. Hari tadi gaur gigituan. Ayo. Lamunnya ge bunga mere awurkeun nu meunang ayeuna. Oh nya bohong kapanggih. Urang mah kadang-kadang kabita keneh kudu nari Syaqiq Al-Balkhi. Syaqiq Al-Balkhi teh ahli sufi, muridna Ibrahim bin Adham. Salawas sawios ulama ahli sufi. Ahli sufi teh jalma nu ngabersihkeun hate. Papakeanna bersih, hatena bersih. Hiji waktu Syaqiq Al-Balkhi anjeunna ningali manuk tanpa daksa. Keur ngagoler we ngalepre. Ngap ngap jiga urang bulan puasa jam 5. Geus ngap ngadeuleuh jam deui, ngadeuleuh jam deui. Ret kana jam, ret kana kolek. Tapi keun ka meuni lieur beurit teh teu datak-datak, papageun ka Surya beurit teh. Teu kapanggih keneh wae. Teangan ka Jogja euweuh, balik teh lengo teu meunang beurit ngalempreh deui. Wir-wir radio bisik aya nu adan ti heula. Meunang gelombang Surabaya. Beledak maghrib teh balas dendam urang mah nya. Kamari kuring lain batur teuing batur mah. Ustadna nya komo santrina. Naon tadi teh? Oh, manuk. Keur ngobrolkeun manuk urang teh lain. Syaqiq Al-Balkhi anjeunna ningali manuk keur ngalempreh we dume tanpa daksa. Atuh hiji waktu eta manuk nu keur ngalempreh teh disampeurkeun ku babaturanana. Nu rada jagjag keleper teh mawa dahareun. Teuing naon eta dahareunna mah? Teuing ciki nu marurag, teuing naon. Atuh dihuapkeun ka manuk nu keur ngagoler. Dititenan ku Syaqiq Al-Balkhi teh. Ah, geuning ieu manuk sakieu rempona, sakieu tanpa daksana direjekian keneh teu usaha euy. Allah masih keneh mere bekal ka ieu manuk moal waka dipaehan nepikeun ka dibere sabab datang babaturanana mawa dahar dahar. Sapoe angger eta manuk can jagjag tapi dibere dahar ku babaturanana. Meunang katilu poe rada jagjag manuk teh keleper we hiber. Icah jeung babaturanana. Lain rek diobrolkeun manukna, keun cenah hiber manuk. Karunya diingu wae karunya. Diome wae karunya. Tuh nya seri. Manuk manuk. Manuk biasa. Nah manuk naon kita mikirna. Manuk hiber Syaqiq Al-Balkhi balik nepungan guruna. Sagede guruna teh? Ibrahim Adam. Alhamdulillah. Ibrahim bin Adham. Ayo. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Di mana cung? Aduh ya kaleresan cenah Yai. Kami teh menang non ibroh, ibroh teh pelajaran. Urang ningali hiji kajadian tuluy meunang hikmahna ibroh teh. Cenah nyai kitu kunaon? Kumaha cenah teh kuring teh rada mangpat di rumah. Kamari teh cenah 3 poe manggih kajadian aneh. Nah anehna cenah puguh aya manuk ngajengjehe we ngelepet. Cicing tong seuri. Manuk nu lepetna ge. Atuh ningali di manuk, ningali manuk ngajengje hewe meuni lepet. Atuh cenah dititenan cenah teh naon nu bakal katingali kajadian jeung pelajaran katingali tina manuk anu ari sing horeng si mana horeng eta manuk teh disampeurkeun ku babaturanna nu jagjag mawa dahareun tina papatukna teh dihuapan we ta ka manuk nu keur ngajengjehe teh sapoe dua poe nepi ka jagjagna. Tuluy pelajaran nu kapanggih kuring rek nurutan yakin jeung tawakalna jiga manuk anu lepet. Maksudna harta banda rek dibikeunan kabeh ka batur. Cicing. Tong maka balik sik teh anggeus dongengna ceu. Heula. Naon tadi teh? Udah di Garoda wae. Oh, kuring rek nurutan manuk anu lepet. Sedangkan Syaqiq Al-Balkhi teh non penyumbang penyandang dana pasantrenna Ibrahim bin Adham. Jadi mun santri butuh dahar ku Syaqiq Al-Balkhi di ieu dijamin. Pasantren butuh ngahadean ngarenovasi ngarehab Syaqiq anu menanganinana. Kari-kari bisi pasantren butuh hadroh. Geus cicing adik sia teh. Syaqiq Al-Balkhi anu nyumponanana. Kari-kari cek Syaqiq, kami mah ah geus we rek nurutan manuk nu keur ngajengjehe lepet yai. Ari kitu kami mah rek tawakal we jiga manuk. Sabab Gusti Allah mah lamun geus meunang jatahna kuduna meunang jatah rejeki sanajan ngagoler we ge meunang. Geus meunang geus kuduna meunang mah kajian teu kekian ge ujug-ujug ketepluk we permen teh di hareup. Nya. Aya nu meunang tadi? Teu kikituan teu. Allah geus ngersakeun mah meunang. Jadi cenah rek kumaha maneh ayeuna cek Ibrahim bin Adham nya cenah kami mah ieu geus rek tawakal we ah. Kawenon atuh ngagugulung we dunya. Beunghar-beunghar kawas kieu beurat mawana. Ibrahim bin Adham kalah ka seserian. Seserian meni ngeunah naker. Atuh Syaqiq rada bingung. Ieu cenah nya kunaon? Heuh maneh mah asrun cenah. Ari kitu jelema geus teu kudu kabita ku posisi batur. Maneh ningali manuk anu diparaban ku nu jagjag, naha bet kabita ku nu lepet lain ku nu jagjag. Halo? Kajadian teh manuk diparaban nu jagjag, maraban nu jagjag anu kanu naha bet maneh mah kabita ku nu ngagoler lain kanu mere dahar. Ye maneh teh dibere harta ku pangeran, hitung-hitung jiga manuk nu jagjag geus bisa mere ka batur. Nah bet kabita ku nu dibere. Kudu nama kabita kanu jeung barina ge maneh teh moal bisa bagja pasti lamun tawakal nurutan jiga manuk ngalepaskeun sagala rupa harta banda. Can tangtu bisa lamun kabita ku kaayaan batur. Duh, ieu teh kabita teuing jadi pemborong, tungtungna ngilu tender. Akhirnya dibere proyek. Menang proyek de ilmu proyek teh nyaho, tungtungna teh aspal, aspal heula. Tuluy giridi keusik, awurkeun batu. Atuh pasengsolan sagala rupana. Da pamikirna lamun aspal heula teh pageuh. Cek ilmu kiai nu teu kaudag, kabita cek pemborong mending jadi kiai aing mah. Proyek tinggalkeun, gebarkeun sajadah, puter-puterkeun tasbih. War kuih we. Da kabita ku kiai meureun. Ilmu kiai can kaudag, proyek ditinggalkeun teu pasti maslahat. Nu kitu jalma teu sadar makom, teu sadar posisi. Cek Ibrahim bin Adham, maneh geus alus jadi jalma beunghar bisa migawe kahadean, tong kalah kabita ku manuk anu lepet asrun. Matak ngaji sing anggeus hate. Cek sakik ar geuning sumuhun nembe ka emut heuh mane maneangan pelajaran teh sabelah cik atuh sabelahna da pelajaran teh henteu hiji nu lepet dibere ku nu jagjag tong kabita ku nu lepet kabita ku nu jagjag dumuk maneh bisa ibadah ladang harta nu dibikeun ku pangeran tong kalah kahayang tawakal cantang tu kataekan di tawakalna teh manehna. Barang dipapatahan kitu mah cek Syakik Al-Balkhi nya atuh ari kitu mah abdi nampi kaayaan. Asal maneh bisa ngahontal ridona pangeran ku harta banda nu aya di maneh. Nu pentingna mah ridho pangeran. Pangeran ridoeun mere maneh mere beunghar supaya non bisa nulungan kanu butuh nalangan kanu susah. Zaku amwalakum mere zakat syarat lamun boga. Tuluy wasumu syahrakum puasa bulan Ramadan lamun jagjag gering teu wajib puasa kari bayar we kodok pan menang tabelna nya aya nu wajib kodok aya nu wajib fidyah aya nu teu wajib fidyah teu wajib kodok saha tah geuning apal eta nu gelo mah seneng teu wajib fidyah teu wajib kodok mecak teh batur puasa teu puasa mecak da ge da gelo. Tapi di Amerika mah aya nu jagjag hayang nurutan nu gelo. Puasa henteu ditanya nyambung dan teu gelo teu naon. Awakna jagjag di dina ge aya gambaran. Gambar garpu jeung gambar sendok. Tapi teu puasa nurutan jalma gering kabita ku nu gelo. Naudzubillah. Wa hajju baita rabbikum jeung indit haji ka Baitullah eta ge lamun mampu, mampu bekel, mampu ongkos, mampu nu ditinggalkeun jung indit.